Mang Jaya sapara kancah di studio ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Capkeun sileu Nyai jeung Sirukala. Buanana terus mapai-mapai trotoar mobil jeung motor katut kendaraan sejena menipas suliber. Sorana tinggara rumpas lang jeung sorak lakson matak kandeng kadengena. Tapi pikir sileu Nyai jeung Rukala mah asa teu kadenge jarong John we leumpang bari mikir-mikir pilampahin. Beuki lila ngaleumpang beuki jauh nu diliwatan ku sileu Nyai jeung Rukala. Kabeneran nu berasna ka terminal bus. Harita teu beuki deukeut bae, ari kaayaan beuki poe, malah mah teu lila oge kadenge bedug bisa bilangan. Nu kabeneran kaliwatan ku duaan, tapi bubuhan di kota wanci isa mah rame keneh ku jelema. Sarobuanana kahiji tempat tetela dirinya menjelemana rame pisan. Balawiri bangun rarusuh, muka kaler, muka kidul, muka wetan jeung kapulon. Pamuis teu puguh aturan, foreng geus tepi ka terminal bus. Rukala jeung sileu Nyai areureun sisi toko terus duanana culang cileung neangan sasaran walus. Waduh. Rame pisan euy kabeneran aya polisi nu jaga. Sigana bakal luas ayeuna. Sileu Nyai ngaharewos ka Rukala, Rukala unggeut tanda ngarti. Rek ngajawab teu kaburu sabab aya jelema anu ngaliwat ka hareupeunana. Sileu Nyai ngaranyug sabab asa wawuh manehna apal kana keuritan dunya. Sileu Nyai noel ka Rukala nu ditoel ngarti terus ngareret pot nanya lalauna. Naon euy? Anu aneh? Aya pilaukeun? Bener euy. Lauh sigana lindeuk tuh. Cibu bagajina euy, aduh, cibu hideu. Oh, jelema nu bieu ngaliwat ka hareupeun urang. Anu ngajingjing kantong leutik euy. Sileu Nyai nerangkeun nu bieu ngaliwat. Saha teh di mana maneh wawuh? Ceuk Rukala sung kaget. Munte salah tukang soto nu diceritakeun ka maneh. Apa dewek kana deuganana jeung beungeutna? Yakin euy, mabur loba duitna. Sebab tukang dagang sigana warek balik ka lemburna. Kumaha carananya? Cik Sileu Nyai bari ngarafuf bangun capek. Rukala ngahuleng mikiran caritaan Sileu Nyai. Ari panon mureleng kanu tadi ngaliwat, sigana mah nu disebutkeun ku Sileu Nyai teh Manggana. Sabab memang bener harita Manggana. Ngaliwat nakadinya terus liumpang lalaunan ngadeketan bangku parantidiu. Ku Sileu Nyai jeung Rukala diawaskeun kalawan taliti. Kurang tuturkeun we atuh hayang nyaho tu geuning tu diuk dina bangku. Lamun balanga kantongna rebut kurang terus bawa kabur. Rukala usul. Bisa kitu euy tapi berat risikona. Kudu ngitung heula keur pinumpateun. Da kudu salamat atuh bisi dikoroyok ku jelema ge. Apaan batak cilaka urang teh. Sileu Nyai singa setengah hati. Lantaran asa kurang laluasa pikeun ngalaksanakeun kajahatanan. Tuhun ku dewe kurang sahabat. Maneh mah tarima beres we. Rukala siga nu nafsu. Manehna boga rasa geus loba pangalaman. Pikirkeun yen dirina beda jeung di kampung. Dirinya beda jeung di kampung. Ya teu naon tapi maneh kudu hati-hati. Yuleung bang deui. Urang deukeutan jelema teh. Sileu Nyai ngarawel pikeulang Rukala. Tuluy ditumpun siga nu lolong, ari Rukala asa meunang ilham. Kala terus api-api teu nempo leumpang utag atom siga nu lolong. Saliwat mah Sileu Nyai keuleum tapi untung buru-buru ngarti kana siasat si Rukala. Akhirna tuluy nungtun Rukala dibawa ngadeukeutan kana bangku. Mun didiukan ku Manggana tea teu lila geus tepi pok Sileu Nyai nyarita ka Manggana kalayan sopan. Punten pang hiring calik sagedap. Ieu kawuhun adi sih. Oh mah, ngadeh mangga. Manggana ngajawab semu kaget. Kituna bari ngisep saeutik atuh dek Rukala diuk digireun Manggana. Panon gular-gular neangan bongohna Manggana. Hatena rada dagdigdug tapi nafsu kalah kabuki ngagedur. Hayang geura ngarebut kantong nu dibawa ku Manggana. Sabab boga sangkaan nya eta teh nu dieusi duit. Meunang sawatara jongjongan mah Manggana cicing bae. Bari nalingakeun beus nu rek ini. Kitu deui Sileu Nyai jeung Rukala caricing kalayan tenang. Padahal mah bari ngincer bongohna mangsa. Kaayaan di dinya kabeneran rada poek, lampu kahalangan ku beus.
anu eureun teu jauh ti dinya. Sajabat ti kitu teh jelema manehna gelak. Anu ngajadikeun Rukala bingung sabab susah pilumpateun. Atuh manehna geremet hate Rukala sok sieun manggana init manten. Samemeh duitna meunang, kitu deui sireu Nyai hatena teu bisa tenang. Sabab bungguan Rukala nurek mewak lauk. Sedang kayaan rada kurang hade, benang disebutkan matak bahaya. Tapi Rukala geus kalindih ku nafsu. Perhitungan nu asak geus teu dipake. Manehna leuwih nafsu kana duit, matana geus molotot bae kana kantong manggana. Nu harita keur nyieu kalayan tenang, jeung teu boga kacurigaan. Dina hiji mangsa jelema rada carang aya lowongna. Pikeun kabur Rukala meningan sakilat ngarawel kantong. Tetap lupa-lupalah kebeg mangganana kebeg satakar kebeg. Sebab kantong nuli cekal geus leungit sakedapan colohok bengong. Sanggeus rada lila kakara sadar keu ngagorowok tarik pisan. Bangsat! Bangsat tulungan kantong kuring dibawa! Cep manggana bari nuju ka Rukala. Barita geus jauh lompat atuh puguh kaayaan ngadak-ngadak jadi ribu. Jelema ting rarenyag ngadenge manggana ngagorowok. Rukala panik tetap lompat bukit hari. Hubu kanyahuan ku balarea ger pada nyurakan. Tim gorowok nyerbut tewak peramitra. Atuh pugu mun rame nu gesit memang ngilung mudan. Tapi nu babari kasima mah kalaka colohok bengong. Rukala nu kabur beki tarik puguh beki nyurigake. Bawari pisan katempona beretak Rukala lompat kana jalan leutik. Sup kagang terus ngibrit bari ngajingjing kantong. Kerung aya motor nu ngudag horeng polisi nu kabeneran nyaho kana eta kajadian. Rukala panik tapi samemeh bisa kabur. Motor regis aya di jijirinana malah haok polisi nyenta. Beureun sia, baduel teu naon kalakuan teh. Mun teu eureun dibabuk sakuaing. Cik polisi bari malangkeun motor. Manggatan pijalanin Rukala tapi Rukala jadi nekat. Leuwer kantong dibalangkeun. Dibalangkeun para mitra bari ningang pa polisi. Lepa polisi ngelok, plos kantong dilepas, kalayang kucuprak resolokan nu teu jauh ti dinya. Sabuat polisi ngelok Rukala mangan sakilat ngajejek pingping polisi nu masih kene tumpak motor. Seak beuk kaleong bu motor ngagoler nu tumpakna kapaksa namru. Sabab gerakan Rukala memang kacida kesit. Bareng jeung kitu rob kadinya loban ngudag. Rukala beuki nekat ngandrek ngalawan sieun. Jalan ke pegatan. Akhirnya cening Rukala luncat beretak lupat di satariknya. Udang, hei udang. Polisinya gorowok mitah mudan. Hari manih narikat udang terus ngehudangkin motorna. Kerung dihirupan di tapi barang rek dilumpatkin usur Rukala. Jalan dikehilin ku jelman mudan. Terbisa gancang heang silini dihirupan. Beriak jelman nyingrai. Seot motor menitarik lumpatna tapi tetap terbisa kebat. Sabab garul diwatan beki hirit katerub-turub loba jelma ayam mudag. Lain saeutik mengudag para mitra jelma teh malah polisi nu daratang lain saeutik. Rukala pada ngudag harita teh para mitra. Akhirna teu bisa kabur lantaran geus katingker. Dikepung wakul buaya mangap untungna Rukala nyerah. Ku polisi dibangkol sarta dibawa ka pos nu pangdeukeut. Ari sileun Nyai bareng jeung ngagorowokna manggana. Manehna mah teu loba pamola. Baturna pahibut lumpat teh sileun Nyai mah mundur ngajauhan lalaunan. Beuki lila beuki jauh akhirna serog ka tempat anu aman. Terus ngincid rek balik ka imahna make jalan hupa tukang tonggong jeung Rukala. Atuh salamet teu bisa katewak teu tinggal ngan manggana anu ngaharup bingung sabab kantongna direbut ku Rukala. Manggana meni leuleus awakna anabrek diuk keneh di dinya. Teu kuatir mudag tuurna meni ngaleper pop ngomong sorangan. Aduh, ampun, Gusti. Nah, bataya-aya wae ieu teh rupanya nanti jelema lolong nu tadi teh urang jelema gelo. Duh, ampun, Gusti, lamun kabur mah dibabuk sia kuaing. Manggana ukur bisa kukulutus awakna leuleus dungse taya tangan pangawasan. Amek nyedek tanaga midek akhirna ngan ukur ngaharup bingung. Jalma-jalma nu ngagimbung di dinya teu aya nu bisa nulungan. Malah kalah aya nu nganaha-naha. Pajarkeun teh teu ati-ati cenah. Pungguh manggana beuki keuheul akhirna mah jelema nu ngagimbung teh singna leo siji-hiji. Da pungguh pada boga tujuan sewang-sewangan, mangkaning geus beuki peuting harita teh. Nu ngagimbung di terminal kabeh diarindit kana jauh. Kitu di manggana harita rek balik ka lemburna, ngan hanyakal samemeh tepi ka lembur.
barang ayah ngajamber, tapi najan kumaha kayaan di kota sakumaha ramena oge, jeng deh sakumaha kejemna kahirupan di kota, tetap bae masih kena ayah jelmanu karunyang. Sarta wani ngorbankeun tanaga atawa sabagian hartan, pikir lungan anu keur susah. Hari tagenya kitu para mitra, nu sejen tinggal leos ningalkeun manggana teh, ayah hiji pamuda anu ngadeukeutan ka manggana. Geus diuk jijirinana, pok pamuda nanya kalayan sopan. Udan badu pi bapa teh sajenengan, sareng di mana kawit? Mangun ka telagana kawit ti pakampungan Ujang. Mali ayeuna wade wangsu, Ujang nanging hanyaka. Atos bangsa deh na ya di nak kantong direbut ku batur. Aduh, bangki Ujang margi eta tekeing kekempel atu. Hari nabat karbut ku batur, cek nang ganda baridu marida. Si pamuda umut-umutan tanang ardi. Oh, ganda jenengan teh lupi di dia ngada makanan naon. Si pamuda nanya dari kalayan sopan. Si ganda bener-bener ngarasa watir. Kamang ganda dakatara menidarian akar. Dengan teh usaha kena dagang, cep nanging lah nyaita tuh dasar nuju susah. Bet nanti semple, nanti semple kincak semplak. Hari jalan malitik mau jang, nanti kawitnya mah gaduh jongkon berdagang nanging sasa siung kalangkung modal mang cep ayam ngabadung. Kawit mah pun mangte, hampir silaka atu pugag mangte dari gaduh modal. Ya mangte ngica jongko, atau sendi anggo modal deh. Karena perandos katingal hasilna serta mangga ya maksad bade wangsu diriman pun bojo nanging aduh sial diwai Ujang hartos keng kekempel teh cep sadayana tak itu Ujang sial mangte cep mangga nak para mitra ngabudalkin isi hatin si jajaka meningarahuh bangun capek ngilu mangsu sakin ka manggana telila pok narita deh eh kawatos deh ngatu mangung sini sabar tawakale. Dan memang gitu gini, usaha tesok ayah gogodana, kirang-kirang nama sabar matak arah, naing omat ulah adik mana. Upami kiat kini, maha usaha-usaha dewe ulah ponok pengharapan. Kena dapat turmah, kabisa nangan ngajam-ngajam. Rejeki nangan sakitu, urang maha nudawe kan maha kawasa supaya dipaparinan rejeki mahalal. Tapi nabi wadah wangsu mah, margi parang suami ya. Mana tu ya, tampilah harta sedih, lumayan kang ongkos bisma. Etapa muda nantung para wargi terus nyolok saku baju serta ngasong ke duit kamang ganda lobana te lobana te katara bukatin sabaraha manggana kalah coloho lantaran asa-asa rek narima pok si pemuda nyarita deh ulah terita memang hati lumayan kanggo ongkos wah atuh mun atuh Ujang aduh mendingan repot ke bisanya. Manggana akhirnya menerima kang eta duit. Lantaran memang butuh sabab balik teh kudu make ongkos. Gadis batur. Geus kitu pok manggana nyarita deui sanene si pamuda ini. Hatur nuhun Ujang. Ning kamu tahu si mang teh hoyong terang we ka jenengan Ujang teh saha jenengan teh? Ulah sorengutan mang. Lantaran abdi moal masian terang kana perkawis swasta abdi sabios da moal aya naon-naon. Mengawe tampi artos permios abdi bade wangsu. Si pamuda ngajakan sasaranan hila kapal manggana. Majan bari colohoko ge manggana narima lingin pamuda. Geus kitu mah leos we ini. Ku manggana diteuteu meunang gerentes dina hatena. Hatur nuhun Gusti geuning aya keneh we nya ka bapada manusia. Padahal boro-boro wae tepung ge kakara poe ieu. Mudah-mudahan we manehna sing diganjar ku Allah mun hanya akal pedih teu bijakeun ngaran tapi teu naon-naon da kitu kahayaan mun pikeun Allah moal mangga hartosna mah mun sagala ge tiasa bae moal pahili jeung moal kasamaran sok sanajan manehna teu nyebatkeun ngaran mangganda ngupat dina hatena ayeuna mah ngarasa rugi deui. Lantaran bari jeung bingung oge aya keneh nu nikanya ka maneh. Akhirna jeung manggana nangtung terus muruk kana beus. Ngajug-jug ka daerah manehna sok sanajan ngabogaan duit saongkosin oge, manggana ngarasa rugina hate bingung ku pangharepan. Para mitra kaundang, bareng jeung inditna mangganda ka lemburna. Harita ruka lagi dibawa ka kantor polisi terus dipariksa saperluna. Sanggis tetela ngaran jeung tanda-tandana, para petugas memeriksa meniting rarahu narik napas panjang.
Salitara teh kelaru katewak teh rukala. Alus sababara poe katukang padaneanan. Alatan kabur tibanceu. Sarerea ngarasa bungah terus harita kene rukala dikeroloh heula. Dina tahanan di kantor polisi, pikeun diayakeun paparikasaan leuwih taliti. Lantaran geus yakin rukala lain jelema jahat biasa, tapi bakal nerima hukuman tidak dua perkara, kahiji alatan kabur tibui, kadua alatan ngarampas barang batur. Sanggeus diayakeun pamariksaan sarta geus diputuskeun ku pangadilan, hukuman rukala ditambah deui. Sarta lamun tetep dengan kaributan di jero panjara, rukala bakal dikirimkeun ka Nusa Kambangan. Bila-bila kayaan di kota Bandung para mitra, dipangisina ayeuna urang ngamalikan deui, jeung pangisina ayeuna urang malikan ka tukang. Nyaritakeun kaayaan hiji lembur anu katelah lembur moyan. Tisaprak rukala jeung Indra dibawa ku Wajib di eta lembur taraya bancang pakebu. Ayeuna tentrem teu aya ributan, taraya papalingan, taya lantaran sileu Nyai ge tara kadenge aya bejana. Sabab geus dimurah ku Aki Sareung. Sanggeus liwat sababara bulan ka lembur moyan aya nu datang. Orang Aki Sareung nu geus sedaya tara datang meuli jugjug di mahbah wihara. Maksudna rek netelakeun tina perkara keamanan dinya. Da kabeneran Bahwihara Muki Wanoh Wae jeung Aki Sareung. Harita Aki Sareung geus aya di pakarangan imah Bahwihara. Punten. Punten gunan. Aki Sareung uluk salam. Tilila ti jero imah kadenge aya lilimpang kolotrak ngalaan pula. Berai pantungan ka Adilol Bahwihara pisan. Puguh wae bae bungah. Oloh oloh. Geuning Aki mah ngalini Aki. Aduh. Dilawas dilawas di sumbing-sumbing sok lini Aki. Cek Bahwihara. Sumiahna karanya Aki Sareung seuri, Aki Sareung seuri pok najauh. Leres Jang Wihara. Aki ieu kumaha jama? Pangestu Aki mah ngalini. Bahwihara marah main pisan. Kalacat Aki Sareung unggah geuk diuk dina korsi pahareup-hareup jeung Bahwihara. Sangeuna aya nyarita torojola anu kaluar ti tengah imah. Horeng buratiah bojona Bahwihara pokna nya kabari manggu. Ini Aki, panas lami Aki. Buratiah terus menyungan ke Aki Sareung ditampanan baringa jawab. Hehe, leres Nyai. Aki teh ngahaja kajo teh malih mah nyemejol Aki teh kumaha mah Nyai. Aki Sareung balik nyai. Dek Buratiah diukeula sanggeus tarap ti pok majawab. Pangestu Aki abdi teh nuju damang ayeuna mah. Estu teu kirang sawios-wios malih mah meni asa tibra abdi teh Aki. Monok ge tara aya aya garong tara aya bangsat tara aya ributan di dieu teh estu matak betah sareungna ayeuna tumanina Aki. Cek Buratiah meni marah mah. Ih nyanyuhun atuh Nyai. Da eta nu disuhunkeun siang kalayan wengi oge Aki teh ngiring pihak upami kitu. Tete lainnya mah aya kamajuan di lembur urang teh. Rona nagara recit, lembur haneuteun pangeusina talali bra sare. Sareunang hate tiis ceuli herang mata. Duh, unggah Aki teh. Aki Sareung ngebrehkeun eusi hatena. Da memang kitu nu sabenerna Aki Sareung ngarasa lugina hate asa leupa. Dan asalnya pasti nabang baluh muka cira birat. Kelantaran tukang ngeganggu urang lembur teh, tetela murid napisan mata kacida bungah na arigis aman mah. Laras Aki nanging hapun tenang abdi teh mau awak katiasa mantuan ngobrol itu kapan menuju gaduh pada melah di dapur. Nah wela jengkeun sareng si abah na permios Aki di kantin heula. Berarti ah tamada bari jungang tu ari Aki Sareung pok najawa. Oh, nyamang atuh Nyai keun aya Jang Wihara Aki mah. Bungah we bisa tepung deui oge. Aki Sareung nyarita teu bales seuri. Geus kitu mah leos Buratiah ka tukang tapi teu kuat silina geus datang deui. Mawa cai enteh jeung lalawuhna. Sok atuh Aki ngaleut, hatur lumayan we jama. Bau Wihara nawaran. Susu nawarkeun susubuh ka Aki Sareung. Nuhun ujang nuhun heuh ditampa ku Aki nya. Hanya angpisan Aki teh hayang nginum di tataji mula ieu teh. Aki Sareung ngajawab bari narima susubu. Terus dibarengan ku Bahwihara sanggeus ngarinung pok Bahwihara ngamimitian muka obrolan kalayan daria. Sanes Aki, abdi teh kalintang bingahna nanging bisa gedeungeun ti bingah teh. Abdi teh ngaos panasaran ieu teh.
Pilih aki ayah kapriyogian gabi, cuma ngadu gara sahur kan? Nah, lu dimaksain ku aki deh. Wah, biharan ayah beri itu. Ah, tu ayah nyaun-nyaun, ujang aki mahayang ulin mereka diyo. Kahiji, sono kau yang sakuya warga. Aduh, kajuan apa yang agus lila, jenempo lembur moyan. Katiluna ayah nyaun, kanya kayaan di diyo. Nagus ayah kemajuan, ada wajan. Kitu nu dimaksud ku aki deh. Perasaan macam Muhammad tak jadi masalah ke ujang. Jawab aki Sauni dari Anakar. Terus ngalinting rokok daun kabu. Oh, nyanyuhun atu aki. Tapi katambi aiki cuma. Malih sekedah nabli deh ngadehus kasih pusung. Hari mah bet sabang suhun agri. Dan suksana situ, daya lepatnya kadi oge. Malih tangtos bakal ageng manfaatnya. Sekali deh, hadur nuhun aki. Oh, sabang suhun aja wihara. Aki ge sarua ngucapkeun nuhun ka ujang. Geus nyampi kana kadatangan aki. Tapi di sabijireun anu disebut tadi, memang aki teh aya perlu ka dieu teh. Aya hiji perkara anu kudu dicaritakeun ka Jang Wihara teh. Aki Saruni eureuh heula nyaritana ari Bah Wihara rada ngaranjung, pok nanya seung kaget. Aya naon aki? Mangga atuh geura saurkeun. Kudu lewas-lewas sabab lain perkara nu matak lewas. Ieu mah perkara nu biasa, malah mangrupa hiji kasalahan. Kasalahan nu dijieun ku aki sorangan, kieu geura Jang Wihara aki teh. Ngarasa boga dosa, sabab geus boga murid nu doraka, sarta ngarugikeun ka balarea. Malah ka Jang Wihara pisan geus ngarugikeun. Nyatana sileu-sileunya jeung Sirukala da teh dua murid aki. Kacida ngarugikeunnya. Apan bareto geus diterangkeun ka Jang Wihara. Dan sajabat di kitu, aki teh perlu ngabejaan ka Jang Wihara teh. Tina perkara sileunya indu bareto kungsi diudag ku aki teh ya. Teteh manina teh kabur ka kota. Sabab geus aya bejana nu katarima ku aki. Cenah mah sileunya jeung Sirukala geus dihukum di banjeuy. Tapi mata kaget dua mangkelu ngahiji deui. Sarta kalabur, tak iya nu ngajadikeun pikiran aki teh. Umatak Jang Wihara perlu nyaho bisi sile nyai jeng Sirukala baralik deh ka dia. Sarta bisi ngakalakeun ka urang dia. Khususnya maka Jang Wihara dah gitu nu dimaksud ku aki teh. Tapi nyamudah-mudahan weh aya gunana pikeun Jang Wihara katut sakabeh urang lemur moyan. Apa nai bisnya raho mah sigana bakal hati-hati tidur dah. Rona lebih giat, keamanan lebih gesit. Di Garawena serta Jang Wihara bakal hati-hati dina ngajaga diri. Sabab teu mustahil lamun sileu nyai jeung Sirukala bakal ngakalakeun ka ujang tang itu. Sakitu we perlu nama kumaha ka hargi ku ujang. Cek aki Saruni nerangkeun pamanggihna ka Bah Wihara. Puguh Bah Wihara meni ngarenyag sabab katara harita aya deui beja ngeunaan sileu nyai jeung Rukala. Sakedapan na Bah Wihara ngahuleng bae. Mikiran caritaan aki Saruni sanggeus rada lila kakara nyarita deui. Teu sangka geuning eta dua garong bakal bisa kabur di panjara. Mun kitu mah lain jalma ata-ata sileun nyai jeung Sirukala teh ki. Sabab ngan jelema nu bakal bisa jeung kawani mun mampu kabur di panjara teh. Mun aki ku ayeuna aki sumping ka dieu teh. Tangtos abdi bakal langkung hati-hati kanggo ngajaga diri. Katut kaayaan lembur di dieu. Sareng kaamananna. Nanging abdi ya yakin ka panasaran dupi aki teh manak wartos bisa aduh. Na yakin teh wartos aki teh. Dugi ka aki teh. Bah Wihara daya deui ka aki Saruni. Siga nu hayang yakin bisa. Kieu Jang Wihara aki teh salila nyaho salila naon nyaho kana kalakuan dua murid aki teh nu kurang ajar. Unga boy aki teh sok tatanya kanu pinter, utamanya mah kanu ngarti kana kaayaan di kota. Sarta sok maca koran, tadinya aki meunang katerangan. Tidak mah nu mineng nyoba ka kota, sarta sok ngahaja aki teh ngilu ngadengekeun beja, bau ditulis dina koran. Hanya akal aki teh teu bisa maca, kapaksa we ngan ukur ngadengekeun batur. Tapi da aki teh percaya kanu maca, jadi yakin eta teh beja teh bener Jang Wihara. Atuh sajabat ti kitu kulantaran aki teh ngarasa boga dosa ku jalan ngabogaan murid anu lurus tunjung nya aki teh terlat ngadedengekeun beja ngeunaan sileu nyai jeung Sirukala teh
Jadi lamun ayah naon-naon babahi kadengin aku aki. Nak itu beja nu katarima ku aki jejang bihara. Kumaha kaharti ayah nyaman? Cek aki sarumi. Berita menikata jenaker. Estu lancara te ayah ngaran legna. Netelakin yen bener-bener. Aku rejeng ka ayah anak-anak. Beda dejeng ngabohong ngarita na teh tara lancar. Sodoi. Umutan manehna muji syukur pedages mangih beja anu gede. Mun gede gunana sabab manehna sieun pisan ku garong teh. Aduh. Aduh nuhun ki abdi teh bingah nu daya bapadana parantos diwartosan ku aki. Ku jalan kitu abdi bakal tiasa waspada sarta taki-taki bikin ngajaga diri sareng lembur gitu. Ini diranyah deui ku silunya jeung sirukala. Tahina abdi bade naros ka aki teh. Naon kaperiugian nu sanesna? Ini we aya deui kaperiugian ka abdi. Mangga geura saurkeun ulah asa-asa aki. Bahwihara nanya deui bari ditu. Aki Sarumi gancang ngajawab. Ah, mancak itu we pentingna mah jang wihara. Kitu ge manawi bahan katampi ku jang wihara. Edang-edang kamu hiji pepeling supados ulah kajongjonan teuing urang teh kitu. Dengan memang aki teh hayang nyarita ka jang wihara. Oma cing waspada dina nyangaluan hirup. Sabab loba pisan gogodana, utama nama tina ancaman para penjahat. Sabab lain ngan silenya ijeng rukala bae, tang tuai lenu sejen. Da buku kayaan batan sakil, diurang desa satkin kacida waritna. Loba kakurang jeng loba pangabutu, nute kacumpuanan. Ta iya hiji perkara nukudu diperhatikan bener-bener. Sabab pikin jalma, mu ipis iman mah kayaan kita matak nguntun kana jurang kejahatan. Sabab pangabutuh hiji jalma, lamun teu kacumponan ku jalan halal atawa ku jalan wajar biasana. Sukani nyorang ku jalan anu sahieu. Sasar kitu. Contohnya hiji jalma anu sagala kurang, kaparengan kurang tahan dina yang harupan gogoda jeung dodoja. Apan eta teh matak ngabuahkeun kajahatan. Lantaran butuh ku dahareun upamanya bae. Meuli teu boga duitna, minta eueuh nu mere, ngayu ka eueuh marcaya. Da siun teu dibayar, lamun geus kitu matak ngaruntageun kana iman. Nu akhirna nekad. Neangan eta dahareun ku jalan sasar, contohna ku jalan maling, nipu, ku maksa atawa nyaon we. Da loba ari jalan kajahatan. Sakitu contohna teh. Tapi kitu ge lamun ningang ka jalma nu teu kuat nahan dodoja. Atawa ipis iman ceuk kasarna teh mah. Dari pikeun jalma nu sadar mah, nu tumarima kana kadar ti pangeran. Jika nama tepi kaki itu, serta mudah-mudahan sarerea sing kuat. Ulah tepikin ke ayah kejadian itu. Tapi tangtuna bae ayah oge, sok sanajan hiji dibanding saribu. Tapi dia orang kudu waspada, sakitu amanati aki. Mudah-mudahan ayah gunana jeung manfaatna pikeun ujang sakula warga. Cek aki Sarumi mepelingan kabah wihara. Luhan kolot sok loba kamelang. Jeung kahariwang loba kasieun jeung loba nu dipikiran. Bisi anu loga kasorang, bisi anu ngarora kurang wibaha, kurang sabar dina nyahareupan sagarupa gogoda jeung dodoja. Sabab halangan jeung harungan dina ngoning hirup kacida lobana. Mana komo dina mangsa usum pacek nikmah loba pikirannya. Nadenge ceritaan aki Sarumi kitu bah wihara meni bunga. Sabab geus aya nu mapelingan kamanehna hiji kolot anu geus legok tapak genteng kade. Aduh. Aduh nuhun aki, piwuruk isahira aki ku abdi katampi. Mudah-mudahan we abdi sing tiasa ngalaksanakeunana. Utamina mah supados tiasa ngadalikeun hawa nafsu. Dina nyangareupan kaayaan kieu. Dari kanggo abdi mah dugi ka jangeut ieu ge asa. Moal aya kakirangan dina perkawis bakal sadi dinten mah. Nami abdi teh kada hati-hati mayu. Itu pengijian maksiat akidenya. Bah bihara derita barang itu. Sirang hayang tegas pisang. Aki Sarumi meniungut-ungutan pokna jawab. Gitu maksud aki oge.
Lain yang kau boleh kajang wihara, tapi lu saja yang mungkin tu deh. Tapi tangtu udang ni, anu kau sebut pun harap bakal kau bawa. Mungkin aku kajajian lebih sekali wat. Apaan bangsa je ngaruh dengarannya imanu bergar lain? Ya res aki memang kena hati-hati semua. Dan meninggalkan sasaran juga rejul, mudah-mudahan meh silinya ulah dah datang dari kajir. Abi masyion disimbari nanasa gitu. Bah bihara bangun kacinya senyum. Katara perumahan rada ngariuk sen susah. Punya si was pada weh ujang dah gitu nu di pikiran ku api oge. Watak aja datang kajir teh. Nah tak itu maksud deh tina wahingkunya aja melangkah jang bihara. Cik aki seruni nanas kiri. Katerangan geus kitu mah prung dua nana ngarobro meni uplek naker. Bahwihara kacina bungahinana lantaran asa boga kolot nu bisa dipake tanggelan. Sasat jadi gunung pananguhan. Da aki saruni mah namajan geus kolot ge pinuh ku elmu panemu loba jampe pamakena. Selang-selang tina ngobrol sok bari barang dahar. Lantaran burati ahi dengannya diakui rupa-rupa kadaharan. Musakira katarima kuhaji aki-aki. Sarupaning kadaharan haripu malah sekalian aki sarungi di subuhan dahar. Dengena tilalawara sasat dihormat pisan aki sarungi teh. Kumbah wihara dipupujuhkin. Kira wanci asar aki sarungi pamitan. Kumbah wihara dijajapkin nepi kapakarangan. Semah jeung anu nyema disemahan sarua ngarasa gembira. Sabab pada-pada minang kauntungan. Sanggeus aki sarungi jauh bahwihara kakara asup deui ka imahna. Dikbuk dana korsi urut tadi, leng bahwihara ngahuleng. Dikira naon-naon geus dicaritakeun tadi. Dina kaayaan kitu kurungung Duratiah nyampulkeun. Gek diuk aduh hareupan jeung bahwihara, ok Duratiah dari tadi. Aya naon cenah sabenerna aki-aki teh abah? Meni jol deui ka dieu teh. Napan aya abah teh kadinya teh? Asa kakara wawuh, jempuling mah datu di dieu teh. Berarti ahli tabang kurang panuju kasemahan ku aki saruni atau punggu bahwihara meningaranyu. Ih, nyarita deh naon mani terlati, ha? Gagak batik nyarita deh jang dihulai, weh. Eta kolot abah jole. Nah, hari mana yang buat kurang ajar. Mungkin itu mah bengit yang harup hati mungkir mani remulinya. Hari harup pun jika nunggu nga hormat, hari gus jauh kukulutus jole. Orang batu tete, udah dibiasa gini pamali, siya. Bahwihara beribu jarang. Tapi Duratiah terlalu baik. Si dana teh ceritaan bahwihara dianggap biasa. Pok Duratiah nempas diri. Oh, kolot abah tete. Nah, tu kakaranya ho ayo na. Kudu nama heung ti bareto. Arinya mah nyaboga kolot mah abah teh. Ih, mani masuk berpikiran ini wae boga bolot teh. Iya lah tina. Nu datang ka dieu teh apaan. Aki saruni jaje nu dihela mantuannya waksi rukala. Garung kurang ajar dah ya. Bila aku mana boho jadi? Cik bahwihara bari ngucaran. Nih Duratiah seri pok menjawab. Tentu ingat mah, tapi rek naon aja nak datang dari kadia. Apaan si rukala jeng silenya yang bagus katangkep. Rek naon los-los kadia bari nage, hanas barang kiri hente aki-aki peote. Kio Duratiah. Aki saruni tengah aja datang ke apa? Ngabejaan. Tina perkara si rukala jeng silenya. Cenah mah mani nate. Buana nage gus kalabur di jerobui. Sarta bakal ngaranya deui ka pilemuran. Tah kulantaran kitu aki saruni ngarasa melang. Bisi eta dua garong ngakalahkeun ka abah jeung ka maneh. Numacak ngahaja ngabejaan ka urang. Sada urang taki-taki jeung waspada tah kitu. Cik bahwihara bari pepetah. Manehna nerangkeun maksud kadatangan aki saruni. Boga niat hade ka bahwihara sakula warga. Barang Duratiah ngadenge kitu manehna ngahuleng. Sigana ngarasa kaduhung segede gunung geus ngomong anu teu puguh. Akhirna pok nyarita leuleuy pisan. Jadi kitu nya kaharti atuh ari kitu mah. Syukur we aya nu ngabejaan mah. Tapi nah yakin si leuy nyai jeung si rukala teh bakal kadarieu. Kuring mah asa kurang yakin apa? Ih, ari mani. Lain geus disebut geus ya atuh. Ari geus yakin mah. Apaan tadi ku abah geus disebutkeun? Eta dua garong da bisa ngakalahkeun ka urang kitu. Nuh mata kurang kudu waspada. Jadi urang mah teu kudu lobating pikiran. Pokona mah asal waspada jeung ati-ati. Pikeun yang hareupan naon-naon nu bakal kajadian. Atuh lamun teh wae. Teu aya kajadian naon-naon, nya nuhun nu aya. Sabab eta nu diharepkeun ku urang teh. Tapi sakumaha ceuk Aki Saruni? Eta dua garong teh geus yakin kalabur ti jero bui.
Mune telakeun yeun urang teh kudu leuwih waspada jeung deui kadatangan ku Aki Saruni ka dieu. Lain kan ukur nyaritakeun hal eta, tapi aya kenyataan Aki Saruni geus marepepeling ka Abah supaya hati-hati jeung waspada. Pangarupan ka ayeuna ayeuna, mun loba kajadian numatak bahaya. Lantaran nu bakal jadi masalah lain perkara garong. Tapi aya deui nu sejen, bude eleh bahaya ti garong. Tak kitu kadatangan Aki Saruni ka dieu teh. Jadi asa teu matak rugi ceuk Abah mah. Malah kacida untungna ka urang aya keneh mabelingan. Pangwihara mun sudang bae kerenya di tanah mere katerangan ka pamajikanana. Oh jadi kitunya atulah geus kaharti ayeuna mah. Ayo tu urang hati-hati sing waspada jeung hati sing ngataki-taki. Bisa aya bangsat, bisa aya nu nipu. Bisa aya nu nyieun duit jeung pare. Omah tu arek dibere babari dibere, kudu dipikir heula sing asak bisa teu bayar. Cek budak tiar bari bepeta kalah kadinya losna manehna. Atuh Bah Wihara meni ngahuleum panon molohok ka pamajikanana. Ari mane ngomong naon rati ah? Omahna wae nyarita deh. Na make nanya kitu. Pancek Abah ge kudu hati-hati. Berarti aku cerem. Hari tete panggung ngadilah ke Bah Wihara. Iya artinya. Lain gitu maksud Abah deh. Lain hatinya ulah rek merek hijau pare jeung duit. Tapi kudu hati-hati ngajaga diri jeung kula warga. Bising ayah bacang pake bu. Bising ayah nu ngagarong tengah boding. Hari nu nginjau mata nu mentah mah. Dekat tempoh diri na. Tekudu jadi pikiran. Tapi lah ku wani ngorowot onawan mah. Beda doi jeng nu disebut barong. Eta mah apaan maksa nyokot naoge. Bah Wihara dari tabangun jengkel lantaran caritaan Buratiah mata keheul. Tah sarua wae lah Abah. Nganukur beda saeutik. Hari garong mah nyokot na maksa. Hari jeng nipu mah. Bari nama napan pura-pura hormat. Padahal hatena mah hareupeun meureupan ka urang teh. Bari ngancam nu matak lamun aya nu rek nginjem duit atawa pare kudu hati-hati bising rek nipu. Maka di hese usaha teh, apan ku Abah ge karasa. Dagang kudu ngider ka unggal kota. Beak beurangna, beak putingna, racukupu saminggu. Nu mata kudu hati-hati. Berarti ah geus katilung sifat pelitna. Katara dina caritaanana, si janusieun ka soro rejeki kumaha. Ih, maneh mah sok aya-aya wae kadinya nyarita teh. Geus ah. Mun aya tungtungna nyarita jeung maneh mah. Alik ah kami rek acai. Geus murid kene yeuh. Wihara sigana geus ngalayanan nyarita. Harita keneh terus nangtung jurut turun ka buruan. Leos init ngajug-jug ka pancuran. Da jeung saenyana harita geus murid geus waktuna salat magrib. Berarti ah ge teh nyarita deui terus asup ka patengahan rek ngeungit lampu. Di luar geus mimiti hareum panon poe disuruh tongeret misreang disarada di kebon awi. Mangga krecet misarada bari tina kelepar tina dahan-dahan kayu. Bayangan pamonokanana lalai tina kalayang haliberan. Tapi bila kaayaan dicuri perupan, akhirna mah repoek pisan, kaayaan di lembur moyan simpe. Dina kaayaan kitu di sisi lembur moyan aya jalan nanyak jeung jataraha loba batuan. Aya hiji jalma keur leumpang, hiji lalaki tengah turu. Leumpang nabang ripuh ngalenghoe bakat ku capek. Taksiran tas leumpang jauh, da kakara katara mengreng kaprani. Beritanya dengan can katerpon jelas kawan ku harita tegis rada poe. Bekinila etan jalma buki bukit kalembur. Leumpang nabang lungse, leles taya tangan pangawasa, si danuka cida capena. Barang tepi kasih si lembur koloyong etan jalma teh hiji kasih si jalan. Jik mau kina batu setengah uduk teman. Siga nama geus teu kuat ku capek. Renghap-renghap narik napas yang enggak. Baham na calawak bari ngahega. Kesar ngorolok sakujur awak. Nasib-nasibna aing hebat kudu ngalaman kieu. Geus dua kali nalangan tumara dua kali mangih kerugian. Dua kali menang ka nyeri kudu kumaha tu aing teh narek percaya leuwih kitu pamajikan aing. Orang siang yang ketelener ke aing teh peda. Geus dua kali balik teu bawa duit. Hasil usaha teh bae aku batur bae. Nah, bae kieu-kieu teuing deuleuh teuing imah-imah teh. Teu kabagian duit aing mah lantaran hasil usaha akang bae aku tukang jamret. Hayangna we sing sadar imah eta jalma kumandua bari lumengis. Siga anu kurang eli nyarita salam-seling sakapeung kekerot siga nu ambek. Sesapa sakapeung lumengis siga nu sedih pisan sarta sumamat kana jadi pamajikanana
Koreng itu memang janak dia. Alugus dua kali ngerana panas si goreng. Hasil usaha na beak direbut batur. Putih lah ditodong kusilunya ijeng si Agung. Dan kedua kalinya direbut kuru kala balsa di terminal dia. Bersalah namang janak dilapor ke polisi. Lantaran pikiran anak kabur ijeng tak hibur. Jadi para mitra pedah bis air mereduit kur ongkos. Manehna buru-buru hayang balik, mu akhirna perkara manehna teu bisa ditulungan ku wajib. Padahal hari tamah rukala geus katangkep, mulai daya lapor mah saha nu nyaho barangna ka pinuti. Tapi kabeh geus kaliwat manggana bati gegetul bae. Manehna kudu tarima kana nasib nu tiba sarta manehna kudu siap sadia pikamarima caritaan pamajikanana. Mun bakal nahan-nahan ka dirina. Tapi mudah-mudahan we pamajikan manggana sadar. Sabab gitu pamikir manggana oge. Ah, rek tarima salah we keur wae si imah rek ngarep oge. Hayang rumasa salah jeung deui da memang geus kieu nasib aing. Kudu ngalaman rugi alah batali alah tali badung batu. Mun modal beak geus leubis aya kudu tarima kana nasib. Jung manggana nangtung terus musap bengit koloyong lumpang di lalaunan. Lengkahna bangun lungse terus ngejung-jung ke lembur moyang. Koreng manggana teh urang dina anu ngahaja ngadon usaha ka kota. Ngan hanya kal ayu mah pinangih jeung karugian. Lain rugi tina dagang tapi duit direbut batur. Mana kitu ge manggana kudu ngalaman sangsara. Bibit picilakaeun geus meuliti siluman. Palangsian manggana bakal ngalakonan. Pengalaman lalakon bakal sedih jentuh. Soragaan reang dipilih ku sora jangkrik dialokan ku sora lono. Harta di sawah reang sora bangkong. Kayaan bener merengkak. Kayaan beki poek manggana tetap lumpang kalayan tenang. Di pikiran anak kalah kabuki tanggi wure beki deket ka imah teh kalah kabuki tepukuh rasa. Sehingga ayak kila-kila goreng bakal mengihan ka sedih jengka pulih hati. Bareng jeng suara bedung isa manggana tepi kapakarangan ima. Reg manehna ngaraneg heula jiga nu asa-asa rek asup ka ima. Hatena kalah tiga sereret jajan tulung dag dinding. Dada sesek asa eungap kesang ti istorolok sakujur awa. Gek manggana diuk dina golodong terus ngahuleng mikir-mikir pilampaheun. Nehan akal nu hade pikir ngabelaan diri supaya ulah dinaha-naha ku pamajikanan. Manggana gede teuing karumasaan. Padahal pamajikan acan puguh kitu. Tapi da memang kitu sifat manggana. Manehna sieun ku pamajikan teh sieun ku tanggung jawabna. Lantaran salaki mah kudu tanggung jawab kana pangabutuh kulawargana. Tapi akhirna mah pok manggana ngomong lalauna. Hei kuburangan-burangan deuing aing teh. Apan sieunna teh lalaki na bet tipis burih teh. Bebeja we terus terang ka pamajikan rek percaya rek kitu mah eta mah kumaha bengke. Sebab darah di kumaha sederupa geus kajadian. Memang kieu nasib aing. Ah, rek asup we ka imah susugeun si imah can sare. Manggana jadi buleud hatena jeung nantung lalaunan terus ngadeukeutan panto. Sanggeus ngahuleng sakeudeung pok manggana ngageroan pamajikanana. Mai, imai, geusar are acan. Jeuk manggana jempling. Terus ngadeudeungkeun jawaban ti jero imah tapi silpe. Sigana can kadengeun ku si Ima ku di Imay atawa memang can yakin. Mai, Imay akan datang ye. Manggana nyarita deui geus dua kali mah. Jero teh jero aing nanya sigana hayang yakin. Eta teh Kang Gana. Imay carua kalungkapan teh. Memang kudu ati-ati bisi uwah teh jalma sejen. Mereka niat jahat. Oh, akang buru-buru atuh bukakeun pantona. Jawab Manggana. Bari rada ngeleper, jep di jero teh aing nyarita deui. Bila brig-brig aya sorang nyumpang dina palupu. Kolotrak tulak panto dibuka, berai panto muka. Lor di imai ngelol tina panto. Ayuh, jeung Kang Gana. Dan remdera. Oh, akang ieu teh. Ieu kumaha atuh ieu mah akang ngagedor tita tadi. Tunggu kuring terewas lantaran nyata malum teh we atuh bising aya naon-naon. Oh kebay dan nyaku dua hati-hati bisa ya bangsat meniru-niru suara akang apaan matak silaka tete
Urang kajero tiris di luar mah jeung dicapai Akang teh. Ceuk Manggana bari kalacat ulah ka imah. Atuh para mitra Bi Imah teh nyarita deui brubutukeun panto. Terus ditulakan deui koloyong Bi Imah nyampurkeun ka Manggana. Geus diuk di tengah imah, bajuna dibuka ngarah kesang rada suweur tutur. Mujan limpang puting geda jauh keukeuh wengesan. Nah, meni puting-puting teuing ka Manggana, waya kumaha ti kota? Waya kieu kakara datang, kudu beurang keneh atuh. Ngarah tumatak melang, lebugu ayeuna mah keur barit pisan. Loba garong, loba bangsat, loba begal jeung sajawana. Imah udug-udug maido we panonetip ka Manggana. Ari Manggana can wae ngajawab sabab bingung ku pijawab. Teuing kudu kumaha carana? Lantaran sabenerna mah Manggana teh ilit di Bandung geus di kamari, malah geus murid pisan di Bandungna teh. Kira-kira wanci bisa. Lain daya halangan jeung harungan mah Manggana kudu datang ka imahna isuk pabubiran atawa isuk-isuk lamun leumpang ngagancang. Lah nya eta dua gang teh kudu sumpeng hate ku bubuh. Sabenerna mah geus di kamari balik di Bandung juga pikulan dereng aya perkara nu matak jadi halangan. Kapaksa kakara bisa datang ayeuna. Hampura we, Imah. Akang teh da lain teu inget ka ana kasalametan. Ting lain teu inget ka maneh, tapi da geus kitu ka ayaanana Akang teh. Geus ditakdirkeun kudu loba kasusah Akang teh. Cek Manggana nyarita rada pabaliut. Pangaruh pikiran pirinci. Kumaha ari Kang Gana? Naon maksudna nyarita kitu? Nah, Kang Gana teh mangcilaka cilaka atawa kumaha? Dimana tu hari ini di Bandung kamari mereka kara jual jebul ayeuna. Imah kata rasa ruas bumi terhadap dia. Panon melong ka Manggana. Nah soheula urang dibeta. Mitra sadaya Gana ingin nyarita deui. Salakona mah panjang imahkeun engke lamun sase urang caritakeun kabeh. Hayang mah sing sabar we heula Akang hayang minum deui. Manggana megatkeun hila obrolan lantaran da bener kitu. Manehna capek keneh jeung pikiran tajiwa. Ngobrolkeun kitu mah da kudu salase Bi Imah. Teloba carita deui jeung nangtung terus nyadiakeun hila cai jeung lalabuhna. Sor disodorkin kasalakina. Leguk-leguk Manggandang ini. Yes, itu gap kena asupan hui. Celemuk, aduh. Celemak para mitra sadaya. Yowale, celemak di dahar bang nikmat. Salida barang dahar dua nanak ke ayani besa carita. Sanggis radalila Manggana kacai hula. Sanggis beres bebersih jeng bisalin papakean kumi bersih. Rek Manggana diuk di dina uru tadi. Ok nganimitian muka carita. Imah Akang teh sabenerna mah keur bingung mutaya papadana lantaran datang ka dieu teh sakadar mawa kasusah. Di kawas biasana Akang teh teu mawa duit. Sapeser-peser acan ari nu jadi lantaran Akang teh keur apes diri usaha teh kuguna. Boga hasil saeutik dilebut batur. Mun teu sadar mah taksi wah Imah. Nah kumaha Kang Gana teu pupuh teuing nyarita teh. Nah, Akang teh kacopetan atawa kumaha? Cik atuh ulah-ulah elo nyarita teh bejakeun we nu satarabasna. Kuring mah teu tuman ngadenge carita anu direkareka, direkareka teh. Imah bangun teh sabar lantaran geus teu minah hate di kamari. Kari-kari ayeuna salakina nyarita kitu, puguh we beuki tagibur hate Bi Imah teh. Imah, Akang teh cilaka deui bae, duit hasil usaha teh ayeuna ngajamber. Kabeh lapur jeung kantongna teu katulungan pisan. Ngajamret kabur nyawa teuing ka mana. Tak kitu Imah. Ceuk Manggana bari ngalima. Ulang Bi Imah ngahulang bakat ku kaget. Ruas campur jeung sedih aya percaya aya henteu. Sakedapan mah Bi Imah ngahulang bae. Panon molohok ka Manggana. Tapi jiga nu teu nempo, estu kosong molongpong lir lodong kosong. Tetempuan kasaput ku rasa bingung jeung susah. Lantaran salakina geus dua kali datangan ukur mawa beja nu watak keuwah. Ya, sing sa
kabar we, imai da akang teu lain teu usaha, tapi dalah di kumaha da geuning nasib akang bet kudu ngalaman kitu. Nangkaning modal teh beak pisan, malah mah boga keneh hutang seutik ge. Kababaturan, wayahna we ulah aral imai da kitu geuning kajadianana. Nangkana ngalalemu deui hate pamajikanana nu harita keur ngahuleng siga nu bingung pisan. Tapi tetep di imai teh nyarita kalah kabar bayi cipanona bariji. Menuju itu bisa katahan, kumanggana katempo kalayan jelas silip pisan tinggu rilap na katojo kucaya cempor. Lila-lila bingimai tekuat nahan kasedi, nyung cerit bangun anukannya nyerian. Dapuguh awewe mah kabisa nangan sakitu, manggana tu bisa majar kumahangan ukur netep bari nerian silu. Di korona lok-lokan nahan piceriku, nahan napas reng hapranju, tapi manggana tekuat nyerita. Cicing wenungan pamajikan anak nukir ngadin giut ceri. Di luar sora jangkrik kala namahan ngeri kena ati. Sora gaan kala namahan lewang, sora duit mata keung. Komukmun parang ayah sora korea estu mata kelewang. Jinting salia. Manggana kacida ngerasa sedih nak nempo pamajikan bangun kanya nyerian. Hari kitu teamah pantas sudah kugus sasat katurung katutu. Katitih ku kari-kari hari kata diimai kerka kandungan. Mangkan geus leuwih ti 7 bulan. Ari salaki nu dianalakeun usaha betinggang dirugi. Bekal nu aya di imah nuntutan bea lantaran di imah itu bisa mantuan neangan kipaya. Da puguh keur gede beuting. Utang rawuh bayarin loba lantaran unggal aya begitu. Sok minjem ka tatanggana atawa ka warung. Nu dianalakeunana usaha salaki nu keur dagang di kota. Tapi harita para mitra nu dianalakeunana kitu sasat telah namahan kasusah. Numatak pantas biimai bangun anukannya nyerian bingung pacampur jengsen. Imai ges ulah katutuluyan sing sabar we atuh. Manggana mepeskin kaayan usapi jempli biimai radang urangan. Hari tateh ceritna jung cengkat talaunan terus nyusutan cipanon. Anu ngalai mereh mapai pipina. Manggana pok nerus kineca carita anana. Imai hirup manusia yang ngatur, urang ulah kajong donan teuing, kudu ingat kadu musik balikeun urang. Dari nurutkeun kana hawa nafsu mah memang matak heuheuh jeung matak aral, matak ponok pangharepan. Lantaran akang ge kacida ambekna, boga duit meunang kukumpul salila-lila. Kari-kari geus kumpul direbut batur, apan matak sedih jeung matak nafsu teh. Tapi dalah dikumaha akang teu kuat ngalawan kana kadar. Tuhan ngusir takdir nu akhirna eta cocoba teh datang ka akang kalayan teh kanyawan. Tah kulantaran kitu geus ulah loba teuing pikiran. Wayahna sing sabar da akang kuat keneh pikeun usaha mah. Loba keneh waktu jeung kasempetan. Manggana usaha satekah pola. Pikeun ngalalembu hate bi imai. Ngarah ulah katutuluyan ulah kabawa kusakaba-kaba. Jeung ulah ngarasa leutik hate. Jep sakadapan mah jempe para mitra biimai masih kene kapengaruhan kurasa sedih. Can kuat nyarita lantaran piceri kenyelak keneh dina tikoro. Katara meni eurih-eurihun arimanggana nungguan pamajikan anak kalayan sabar. Sora sasatoan letik muli sarada peuting. Beuki jelas kadengena hawar-hawar kadenge aya sora kokol awi. Siga nama kagiliran ngaronda geus laliar. Ngider ngaronda lembur. Kanggana, biimai mimiti deui nyarita. Kumaha imai sok atuh sing berageun kajadian geus kaliwat mah teu kudu dipikiran. Sabab akang sanggup keneh usaha, tanaga gede keneh, awak jag-jag keneh. Tutup akang balas keneh, moal kapangaruhan kudu teu bener. Mangkana ngarasa bungah pedah pamajikanana geus tenang deui. Sok sanajan masih keneh eurih-eurihun. Kabeh caritaan akang ku kuring teh kaharti. Da kuringnya lain sedih mikiran kajadian nu geus tumiba, tapi asa teuing-teuing we kajiku jalma nu geus tega ngarebut rejeki urang. Ih, ari maneh. Mata kitu ge lain rejeki urang, meureun eta teh rejeki manehna. Da rejeki urang mah nu geus asup kana beuteung urang, keun bae sing sabar imai. Ikhlaskeun we najan teu rido oge. Da geus pupuh dibawa ku batur, kitu dibawa kabur. Cek Manggana bari ngarahuh narik napas panjang. Panon neuteup ka biimai. Nya tapi da keukeuh we basa ngabedegel kana hate atuh.
Estu tengaraskun pisan kang susah tehnya. Kuring mengharap-ngharap berang peti, serta ngadoakin sangkan salaki salamet yang bisa usaha. Tapi nah betalah kia kajadian anak. Mengkaning ulang teh hutang loba tuh, kanggana. Napu gua kuring teh da loba bubu tuh, ari. Nudi ancokin bawa duit. Apaan matak bingung aja teh kanggana. Jeng dipiraku, akan ngatuh nyahu. Apaan kuring teh tarik ngalahirkan, ya teh. Si Utun geus leuwih ti 7 bulan sakedeung deui ge bakal ngagubrag. Cek di mana waragadna da kudu boga duit keur sasadiaan. Bingung kuring teh Kanggana, cek Bi Imay bari ngareret ka salakina. Mun direret ngarahuh deui narik napas panjang, pok ngajawab bangun anu koream nyarita. Ih, ari maneh nyatang duwe akang ge nyaho. Maneh teh tereh ngalahirkeun tapi leuh hartina akang antep. Atau lain hartina akang teu ngarti. Tapi nya kumaha atuh apan sagarupa ge geus jadi kajadian. Duit akang geus beak, modal dagang geus beak. Nu tinggal ka di parabot dagang, kitu ge nu batur saware, ayeuna mah kieu we Imay, keun bae. Keun maneh ulah loba ting pikiran, kabeh ku akang rek pigawe kalayan hade. Akang rek usaha deui pikeun mayaran hutang, jeung keur nyayagikeun biaya ngajuru. Mane masih tenang-tenang we ulah loba teuing di pikiran, bisi matak gering kana awak. Anu temahna matak cilaka atawa matak gering ka si Utun nu aya di jero beuteung. Keun ayeuna mah pasrahkeun we ka akang. Mane mah teu kudu milu mikiran perkara hutang ka tatangga jeung ka warung. Akang bakal meresanana. Da heueuh kaharti ku akang ge sabab akang rumah sate cukup merebalanya. Tapi da lain ku lebar ieu mah bakat ku eueuh. Da geuning urut ditodong ku sideunya ge lain saeuti. Sasat sakabeh modal dagang akang dirurut. Teu aya pisan nu nyesa kitu ayeuna mah Imay lah. Mangganda teu weleh ngalelemu ka Bi Imay. Tina wahing kunyaah jeung rumasa loba kasalahan. Alatan tina kahirupan loba kahalangan. Loba halang komo ngalamun teu usaha sedeng usaha ge aya bae gugudanna. Lain kitu maksud kuring teh Kanggana ari perkara usaha mah kuring geus ngarti. Akan tentu bakal sanggup keneh tapi apan usaha teh kudu ku modal. Komo ari usaha kana dagang mah. Atuh lamun tani kudu aya sawahna sedeng urang mah apan sagala kurang. Tah kulantaran kitu nah kudu kasaha nginjeum napi modaleun teh atuh. Cek Bi Imay bari nitip ka Mangganda. Nu diteutep umut-umutan teu lila pok Mangganda nyarita deui. Harita Mangganda tuluy nyarita deui. Kaarti ku akang ge mah kieu geura mah. Akang rek nyoba-nyoba ngadeukeutan ka bawihara susuganan manehna karunyaeun ka urang sarta mudah-mudahan mere nginjem duit keur modal atawa duit keur biaya ngalahirkeun jeung keur mayaran hutang. Lamun geus meunang akang rek usaha deui ka kota pikeun mayarna. Kitu maksud akang teh. Kumaha kaarti kumaneh mah? Kaharti, kaharti nama Kang, da kuringnya bisa ari nginjeum mah. Tapi sing inget Kanggana, bawihara teh jelema beunghar. Pamajikanana rada jelema telenges. Teu boga rasa-rasan, kuring mah inget keneh kana kajadian geus kaliwat. Boga hutang pangaji 2 liter ge meni poe sore isuk nagihna. Atuh komo lamun boga hutang nu gede pangajina mah. Sigana moal burung unggal jam nagihna oge. Tah eta anu jadi kasieun teh Kanggana, si matak goreng tungtungna. Cek Bi Imay bari neutip seukeut ka Mangganda. Bi Imay rada salempang rek nginjeum ka bawihara sok sieun matak sangsara. Ah, ulah loba teuing kasieun Imay. Keun urang pasrahkeun ka nu maha kawasa perkara eta mah. Nu penting mah asal urang mah we boga kasanggupan pikeun mayar sarta tarima kana hutang. Geus ayeuna mah. Ulah loba teuing pikiran yu ayeuna mah. Geura urang sare geus peuting. Kembali mah urusan akang, Mangganda akhirna mah ngajak mungkas obrolan. Sabab moal aya tungtungna merebutkeun perkara nu teu aya buktina. Atuh Bi Imay teu loba deui carita terus nangtung lalaunan, sarta harita keneh beberes. Piring kotor urut barang dahar sanggeus tarapi. Duanana arasup ka kamar jep teu aya dinu kadenge. Kaayaan Mangganda jadi sepi jempling di imahna. Kocapkeun kaayaan di luar beukiti iseun bulan anu ngan sapasi geus meuliti tembong. Di baturan ku bentang nu baranang ting kariceup matak waas. Langit anu bersih helir permadani di awuran ku emas intem.
dina kaayaan kitu lembur moyan karasa sepina. Pangisina tali brasare, dijaga kurona nutar ayak latna. Ungal peting ayah bae, hari tagenya kitu muka giliran ngarona nider bae ngurilingan lembur, ikun ngajaga keamanan lembur. Kacaturkeun isukna hayam reang kongkorongo panon poe geus mimiti tembong deui. Cahaya nu beureum keneh nyebrot mata kresep. Budak nu ceurik meni reang nu kacarai ngalut bari marawa ember atawa lodong lantaran kacai rada jauh. Buduhan usum halodog keneh. Lembur moyan kaciri hirup deui lantaran haneuteun ku sora sasatoan nu disarada. Malah sora jelema ge teu kurang-kurang. Komo para mitra, hiji indung muda cerewet isuk-isuk geus gegerewekan nyarekan anakna, umum mani atawa nu kebeluk sarena. Dina kaayaan kitu, manggana geus ngajajentul hareupeun hawu. Bari siduru panon molohok kaluar, panto dapur ngahaja dibuka. Atu cahaya poe panon poe buki nu beureum teh, meni nyorot ka jero dapur. Seuneu di hawu ngagugudag, seeng nyeng sereng, ari manggana ngahuleum mikiran nasibna. Ngasakin rencana nurek nginjem duit kabah wihara. Harita teh dipikir dibulak balik dibawun diutahkin. Ngarah tu mata kaduhung akhirna. Sabab ari kangaranan nginjem mah kudu daek. Panas celi ngadengin lagi. Mana komo kamu nginjem na kabah wihara. Nugis kasohora darewea jeng pedit. Utama namah nu jadi pamajikanana. Sok lo bapisan alesanana. Munagih tara cukup kusakali. Dina kaayaan kitu pok diimai nyarita. Kang Ana, punten apa nganungguan keun heula seuneu yeuh kuring rek cai heula. Itu loba piring kalotor. Beurang masuk loba batur anu nyeuseuh. Cek diimai bari meresan parabot kotor. Kana boboko manggana nu keur mikir rada ngarenjag pok ngajawab. Eugeun urang tungguan ku Akang tapi kade ulah lila teuing di Cina Akang rek liar. Misi nu ditepungan anak ini kanu jauh mangkani ngisok nyaba ka kota batur mah. Hari kamana Kang Kana? Hari kasih abah teh ya? Diimai nanya bangun penasaran. Hayang yakin karena permaksudan salakina. Oh apa nges dicaritakeun ka maneh ge jung atuh buru-buru. Misi berang manten jawab manggana bari ngareret. Hari diimai tengah jawab deui terus we imit kacai. Dituturkeun ku paneuteup Manggana. Diimai ngeuleumpang ngarada ngagegag matak ngarahu. Pikeun Manggana mah malah mah meni humandeur. Bari ngusap beungeut tina awahing kuatir ka pamajikan. Jeung bingung ku nasib nu tumiba ka manehna. Susahna kalah anamahan. Waduh ayaya we pikiran teh keur ka karate. Rek boga anak. Hayo disadiakeun ku pikiran. Narek kumaha jagana yeuh kakara rek ngajuru geus matak bingung. Kumaha lamun geus lahir budak teh? Matak bingung hutang loba modal beak duit eueuh pamajikan rek ngajuru. Matak bingung yeuh. Manggana ku kulutu sorangan bari siduru. Sidik mah teh kapalire panon kalah ka molohok ka hayam anu keur ngasuh anakna. Indungna hiji anakna aya kana salapan lalu tikene. Tapi hayam mah teu ngarasa bingung si jana teh. Gembira pisan ngasuh anakku sakitu lobana teh. Manggana jadi erah ku hayam nyeseuri terus unggut-unggutan. Pok ngomong sorangan. Ah, bener bodoh pisan aing teh na make bingung rek boga anak hiji. Hayam mah sakali ngasuh aya kana salapan tapi teu aya tanda-tanda bingung. Malah jiga nu gembira pisan. Manehna ngoreh neangan hakanun lamun geus manggih anakna di geroan. Biribit sakabeh anakna nyalampur keun terus maracokan hakan minang oreh indungna. Eh, bener eleh ku hayam aing teh piraku aing teh bisa leuwih ti hayam. Apa manusia mah boga akal jeung tareka. Nya bener aing ge kudu usaha jalan mah kumaha we keun mun geus kaliwat. Teu kudu jadi panghalang kana pamaksudan urek dipaju. Manggana jadi marah mai aina kasumpeng hatena geus peurai. Jeung manehna nangtung manehna nangtung barang ngaret kana habu tetela sinu pari. Loh, aing ka jongjonan teh ngalamun teh. Yeuh seuneu nepi ka pareu mangkaning ka titipan aing teh. Ih, suluh nurus tunjung bener-bener. Heuh maju ku sorangan atunya hayang diasur-asurkeun wae suluh teh. Cik Manggana bari terus dongkok ngasurkeun suluh.
harita teh gurus sini hurung deui. Geus kitu manggana terus asup ka tengah imah porosot sarungna dibuka. Terus disampaikeun kana korsi sarta harita keneh manggana dangdan. Disalin baju kunu rada pantes maksudna rek nepungan ka bah wihara. Rek minjem duit susuganan dipercaya. Sanggeus reng sedandan geus manggana diuk dina palupu. Terus ngalamun bari nangkep tuur. Mikir-mikir pikecapeun ngarah gancang ka harti ku bah wihara. Maklum ari rek nginjeu mah boro-boro loba. Najan saeutik ke kudu apik nyaritana. Sarta kudu make gaya Arjuna ngarah di pikarunya. Nyarita teh kudu leuleuy jeung matak minah kadengena. Beda deui lamun aya nu nagih, sora teh sok robah jadi niru-niru sora Bima, panon bolotot sora Ngorom, Ngos Pramitra sora ngagerem semumutru. Jadi para mitra sadaya, aikeur nagih sora kudu Arjuna aikeur nginjem sora kudu di Arjuna, lamun aya nu nagih sora kudu di Bima. Kitu. Aduh. Aya dewe dongeng. Leuwih ka dieu lah para mitra waktosna saeut. Enjing urang teraskeun carios nyambung judulna balik ti nusa kabangan karangan Ki Leksa. Mangga wilujeng kantun bae permios.